Ini bukan gelar pemberian salah satu universitas, tidak, tapi MBA singkatan mantan budak Angon alias pendeta. Ya kan, pendeta budak Angon. MM-nya mantan misionaris. Pendidikan sekolah Alkitab saya di 7 negara. Jadi lamun di Islam mas santren meureun. Yang pertama saya mengambil STT, Sekolah Tinggi Teologi di Beijing. Yang kedua di Belanda, ketiga di Vatikan, keempat di Jerman, kelima di Australia, keenam di Venezuela, ketujuh di Korea. Kan orang Korea sih ngadengin. Dan selama 6 bulan saya dididik di Amerika, tepatnya di Boston, untuk mengikuti strategi misionaris. Sepulang dari Amerika kembali ke Indonesia, bergabung dengan Dewan Gereja Indonesia dengan tugas untuk menghancurkan Islam atau untuk mengkristenisasikan Indonesia. Tolong ini orang Islam buka kuping yang lebar, dengi kena ulah kuceli tapi kucepil. Lantaran orang Sunda mah geus teu aneh, lamun ngadengikeun kuceli asup ti katuhu keluar ti kenca. Leres. Tapi lamun kucepil begitu cep nyempil. Lain nyempil eta, abi mah teu boga. Eta mah nyentol. Islam yang harus hancur oleh Yahudi dan Nasrani, yang pertama adalah Pulau Jawa, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Kenapa ketiga pulau ini sasaran pertama harus hancur oleh Yahudi dan Nasrani? Karena ketiga pulau ini adalah basis pesantren. Yang kedua Kalimantan. Yang ketiga Pulau Sumatera. Yang paling harus hancur oleh Nasrani adalah Jawa Barat, suku Sunda. Lantaran orang Sunda mah hese, diajak nyembah Tuhan anu ngagantung dina tihang pamoyan. Entong hariwang lah, sina ngadengi entah orang Nasrani. Lamun pisan mah ieu mikna sina corongna sina kaluhur pisan. Pan dia loba orang Nasrani, keun sina ngadengi mana agama nu hak, mana agama nu batil. Keun soal ditewak mah abdi. Abdi moal mundur kumaranena sajengkal oge, ulah boro-boro ku Nasrani nu laleutik. Saya punya besan 2 orang jenderal yang dulu menghancurkan Islam, peristiwa Tanjung Priuk. Apa ya Kak Jenderal goblok? Apa itu? Saha ngaranna? Si Murdani. Ayeuna geus kempleng jeung pengkor tereh modal. Yuk urang ngadoa ka Allah. Ya Allah, mudah-mudahan si Murdani ulah wakasina modal. Gang gayung heula ku Allah. Berapa ratus umat Islam yang dibantai di Tanjung Priuk. Berapa puluh masjid yang dimasuki kotoran-kotoran manusia.
Apa kita orang Islam tidak sakit? Sakit apa tidak? Ini peristiwa tahun 84. Waktu saya masih di misionaris ikut anjlok menghancurkan Islam di Tanjung Priok. Mana toleransi Islam yang ada di sini untuk peristiwa Tanjung Priok? Tidak ada sedikit pun. Dan saya yakin kepada ibu dan bapak yang hadir pada pagi hari ini lahir dari rahim Islam. Betul. Pakai adan dan ikamah, kalau mampu pakai akekah, tapi Islam na cek abdi aneh bin ajaib. Kenapa saya katakan aneh bin ajaib? Nah lamun urang sholat, begitu ngangkat kadua lengan urang bari ngucapkeun takbir, Allahu Akbar, lengan nempel di dia, otak mulai kacau. Ingat bubur kacang, ingat pagawean, ingat urusan dunia karekam dina komputer Allah. Cik kira-kira sholat urang diterima moal. Nah tuh urang begitu koplok. Napikeun ka bengkung sholat moal diterima. Mangga kupas Al-Quran. Bagaimana kata Allah? Fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Maka celakalah bagi orang-orang yang sholat, yaitu yang lalai dalam sholatnya, termasuk pikiran kurang inget ka mana wae moal diterima nepi ka kiamat ge lebar ka capek-capek mending keneh modal we ti beurang ayeuna. Kenapa ini bisa terjadi? Sedangkan kita diciptakan oleh Allah dengan berjuta-juta sel yang ada di otak kita, tapi bisa terbunuh oleh Yahudi dan Nasrani. Dulu tugas saya untuk menghancurkan orang Islam, yang pertama dengan makanan yang dimakan oleh ibu dan bapak harus mengandung minyak babi. %90 produksi orang kafir diterui ke orang Islam. Betul apa tidak? Sok ngacung, sok darah mie produksi orang kafir. Ngacung. 2 nu jujur, 3 nu jujur, 4 nu jujur, DKM teh jujur jeung RT. Goblok di dieu. Ngaku DKM teh dek ngacung. Pada osok ngadaharan mie. Cik jeung Al-Qur'an kudu jujur henteu. Keur naon urang memperingati tahun ayeuna hijrah lamun teh jujur. Sok rasakeun mie dina leta urang lunyuh henteu. Dedeyeun teu. Nah tuh goblok teh dek ngacung. Ari ngajawab jiga heueuh jiga kalengkongguan. Gantung abdi di tengah lapang ieu lamun ieu mie teu make minyak babi. Saya orang Cina, saya pun dulu punya perusahaan makanan, tetap make minyak babi supaya orang Islam katagihan dina letahna. Lantaran minyak babi keur ngarangsang dina letah supaya urang nafsu kana makan. Nah, ari karomah jeung salami teu payu. Geus jelas ieu karomah jeung salami anu nyieunna ge Kiai Haji Salahuddin Wahid jeung Pajaduddin Emir, nah teu payu saeutik-eutik acan. Nah, hari ini produksi orang kafir di Bareuli, harga mahal ditarbak. Ieu lemahna orang Islam, mata paingan orang Islam salatna lain Allahu Akbar, tapi Allahu Akbar kabuka kabeh. Ieu sing waspada. Karena orang Yahudi dan Nasrani mempunyai dogma tersendiri di dalam Alkitab, harus cerdik bagaikan merpati, licin bagaikan ular. Maka Allah berfirman dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 120, walan tardo angkal yahudu wala nasoro hatta tatabi'a milatahum. Dan orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak akan senang kepada kita sebelum kita masuk golongan mereka. Silahkan kupas tafsir Ibnu Katsir. Data di situ teridona orang Nasrani jeung Yahudi ke orang Islam sampai kiamat muaridoun ke orang Islam. Maka pinter daging babi cek agama orang haram. Kunaon sebabna? Kahiji bertaring, kadua ngandung penyakit. Lantaran pinter manehna supaya kadahar ke orang Islam eta lemakna dijieun minyak dicampurkeun kana dahareun-dahareun anu diproduksi ku manehna. Maka paingan orang Islam umur 40 tahun loba penyakit dina awakna. Rematik, gincok, asam urat, ginjal,
darah tinggi, migrain, jantung, kolesterol, mah, puas. Da mana ngadaharan barang haram. Cik pangupaskeun ku ibu sareng ku bapak surat An-Nisa ayat 78. Bagaimana kata Allah? Nikmat apa saja yang kamu peroleh datangnya dari Allah, musibah yang menimpa dirimu datangnya dari dirimu sendiri, termasuk dahareun anu dahar ku urang barang haram. Kade kahiji dahareun anu kudu diwaspadai ku orang Islam, nu kudu hati-hati di dahar ku orang Islam, es krim. Sok ngacung besok dahar es krim di dieu. Paingan beuteungna baru teu pugu. Sing kayo we pabalatak tiba orai kadut. Uyuhan si kope naik-naikan. Da bongana barang haram diteureuyaan. Gantung abdi dihareup lamun ge es krim teu make minyak babi. Sok rasana akurkeun jeung es krim anu si mang ngaliwat nu keleneng-keleneng ngeunah mana? Ngeunah nu di toko. Dan nu si mang ngaliwat keleneng-keleneng mah es batu nu dijieuna. Loba teuing paling urang batu. Pangmeakeun es krim di toko sakulkas lamun batu, tembak abdi di dieu. Saya bekas misionaris untuk menghancurkan Islam itu dengan makanan-makanan yang enak di lidah manusia. Tapi kenapa Ustadz label halalnya ada? Betul. Ada izin Depkesnya nomor 02 sekian-sekian garis miring sekian-sekian garis miring sekian. Betul. Orang Yahudi dan Nasrani mempunyai dogma tersendiri, harus cerdik bagaikan merpati, licin bagaikan ular. Saya pun dulu punya perusahaan makanan, menempuh jalur untuk mengeluarkan label halal. Karena yang mengeluarkan label halal 4 instansi. Yang pertama POM, pemeriksa obat dan makanan. Yang kedua Departemen Kesehatan, yang mengawasi Departemen Kehakiman. Terakhir Fatwa MUI yang menandatangani. Cik urang make logika. Nu obat instansi eta ngapain nangkring moal di pabrikna. Nah, sing waspada di dieu. Gade. Tapi lamun ibu jeung bapak yakin karena label halal, ha lam alif lam. Yang betul-betul dikeluarkan oleh MUI yang bertanggung jawab untuk kita semua, mangga tuang. Seperti Kampina mangga tua. Tapi untuk saya dan keluarga saya yang baru sekarang muarek ngadahar produksi orang kafir. Karena saya ingin masuk Islam yang kafah dan istiqomah, saya harus samina wa atona. Lamun cicing di Islam teh samina wa atona, tong jadi Islam mending keneh kaluron ge dipenting ayeuna. Lebar ka heurin-heurin hirup di dunya. Ibu mah sareng bapak raos rek jadi Islam tanpa dicacak di walang-walang, tapi abdi hayang jadi Islam demi Allah, tulang tonggong ge 13 nu para rotong ku hayang jadi Islam. Otak lebar amun abdi katempelan ku barang haram. Anu kadua, dahareun anu kudu diwaspadai ku orang Islam, daging hayam. Sok ngacung sok dahar daging hayam di dieu. Kabeh ngadahar ieu. Berarti ieu al mubarokah lin al mubarokah, tapi al muharramah. Ngadaharan barang haram. Jik ari hayam halal atau nabi haram. Halal lamun mencita sesuai dengan aturan Al-Qur'an, sesuai jeung fikih, sesuai jeung sunah Rasul. Jik abi rek naros ka ibu jeung ka bapa nu dilahirkeun tina rahim Islam, ari mencit hayam kedah kumaha? Kumaha Pak? Tuh bismillahi Allahu ieu anu halal paninggalikeun di pasar simpang, paninggalikeun di semua pasar. Masih banyak orang yang mengaku agama Islam sebagai pendusta-pendusta agama. Kelakuan Yahudi diparake ku tukang hayam. Silakan ibu bangun jam 12 malam, datang ke Ciroyom. Tukang hayam masjidna teu hiji tapi ratusan. Beheungna ditilepkeun, didempet ku jangjangna, dikait di corona, colom kana Cipanas, dikait colom kana Cipanas. Ieu hayam paehna dina Cipanas. Kumaha hukum Islam? Haram atau nabi halal? Mata paingan ibu jeung bapak ngadaharan bangke. Cik sing bisa ngabedakeun antara menang mujid jeung menang ait. Pangningalikeun di pasar barolong teu? Barolong.
Ieu lemahna orang Islam. Nasrani jeung Yahudi geus asup kana otak-otak orang Islam. Meuning keneh meuli hirupna bawa ka imah pencit ku urang make bismillahi Allahu ieu anu halal ngan kade ulah mencit sorangan. Beda mencit sorangan mah nyeri abdi ge embung. Ieu kade daging hayam. Muncul makanan di urang, tah di dago pojok tikungan Siliwangi, Kentucky, McDonald, nu mareurina marake kurudung, pan goblok. Ari hulu di kurudung, ari dahar ke rumah makan kafir, hayang teh modal karena belet tulangna tah. 11 bulan ke belakang saya dipanggil oleh Menteri Agama Bapak Sayyid Akil, karena beliau adalah guru saya. Mungkin Bapak pernah dengar di koran atau di TV, Amerika mengirimkan daging ayam melalui Tanjung Priuk, betul? Sabaraha kontainer eta daging priuk, daging ayam, sayapna jeung paha 16 kontainer. Saya katakan Pak Menteri, tolong jangan diterima karena saya bekas dididik di Boston, tahu persis orang Yahudi penyembelihannya. Tapi entah kenapa Menteri pun tidak bisa sampai ke atas karena penasehat presiden kita sudah orang-orang Nasrani. Gantung abdi dihareupeun ieu panggung atau dihareupeun masjid ieu, lamun ieu hayam teh asupna ka Kentucky jeung McDonald. Setiap orang Amerika menaruh modal di kita tidak boleh memakai barang yang ada di kita, harus dikirim dari Amerika. Matak abdi tadi di suguhan aqua, cek abdi moal minum nu kieu. Lantaran siapa yang masuk Islam yang kafah dan istiqomah. Ini bukannya haram, tidak halal, tapi kemana kan uangnya? Berapa persen yang masuk di Indonesia? 0, sekian persen. Ke Yahudi berapa persen untuk membuat senjata membunuh orang Islam? Maka saya tidak pernah memakan produksi orang kafir, orang Amerika yang bermerek Danone. Coca-Cola, Fanta, Sprite saya tidak pernah minum. Karena saya cinta kepada Islam. Lebih baik makan bala-bala jeung surabi. Cik belian kue surabi karunya, dia mah pedah tutung sabelah mung meuli. Da si ibu ge tutung sabelah sok balik ke naon. Aneh hari surabi mung meuli. Balik kasih ibu meninya, ada mau dibalik ke mak embung bapak ini ngalina. Jika gunung meletup gitu belum. Tapi nah dibalik ke pas nuratana, wah atoh. Ieu lemahna orang Islam. Tade ieu hayam. Sing waspada. Anu katilu coklat. Sok ngacung sok darah coklat di dieu. Wah loba pisan kan teu daekeun ngaku daeraheun. Ieu dahareun anu ngareunah unggul. Ieu coklat punten sanes abdi ngareunahkeun ka bapak sareng ka ibu terutama ka pemuda masjid. Tolong coklat, kalau kita beli coklat baca dulu komposisinya. Bacaana setiap produksi orang kafir anu ngareunah moal make bahasa Indonesia. Mangga galeuh ku ibu sareng ku bapak. Coklat Silver Queen, Toblerone, Caca, Delphi, Van Houten, Canak Kadir. Kurang baca ku abdi. Upami biasa ngomong bahasa Inggris nyarira, mangga aosna komposisinya. Gantung abdi dihareup lamun eueuh tulisan lisitin. Apal ieu lisitin naon artina? Kan lemak, minyak, gantung abdi hareupeun Masjid Al Mubarok aya lamun ieu lain minyak babi. Mata coklat produksi orang kafir lamun dah kurang dadeuyeun.
majarkeun teh ngeunah buatan luar negeri kehen. Bisa bahasa Inggris supaya orang teu kabogoh teh kasamaran ku gambar ku orang Nasrani. Baca heula pasti ada tulisan lisitin. Pertama saya masuk tahanan mengupas silver queen. Mengupas coklat. Ayeuna geus robah kabeh coklat ngaranna. Mangga galeh ku Bapak baik silver queen, Toblerone, Caca, Delphi, Panoten, Caca ka dieu. Pasti harupna aya tulisan soya lisitin. Mangga galeh silver queen tadi. Asal nama lisitin unggul. Ayeuna mah aya tulisan soya lisitin. Apal kana soya? Kacang. Lain kacang eta. Kacang eta mah teu bisa dijieun minyak. Ngajaga gawang di gula we. Ieu mah kacang kedelai. Ngarokok. Alhamdulillah tad anjeun sehat. Muhun ajengan piduana we ti ajengan. Abdi gaduh murid 50, hayang nerap ilmu abdi ka murid abdi. Sok didoakeun ku kuring tad. Ari eta kunyam-kunyum dahar naon tad? Permen koplok. Ari rokok eureun ari permen dilegleg. Mata kamu aya ustad itu patut ngaleglegan barang haram termasuk permen. Eta ngaranna guru ratu wong atuo karo. Guru teh nyatu omongan tong diwaro. Terutama permen pok sing waspada. Sok cana ka dieu pok kurang baca ku abdi. Da pasti aya lisitin wungkul teh make soya. Dia pabriknya pertama di Singapura. Waktu abdi diundang ngaos ka Singapura, dia gigireun pabrikna Pak. Kulantaran Yahudi, orang Yahudi jeung Nasrani, orang Islam di Indonesia beuki permen, dijual lisensinya ke orang yang pabrik di Padalarang. Mana tinggal? Rasan abdi tadi wengi ngaos di Padalarang, hareupeun orang Kristen pisan. Dike abdi paling resep Pak, lamun ngaos hareupeun orang Nasrani, supaya mikir manehna ngadengieun, mana agama nu hak, mana agama nu batil. Ieu kade permen. Komo budak ngora mah, teu awewe teu lalaki, malam minggu rek bobogohan, rek main manuk-manukan. Sok sieun kamu bau lalai badut. Lancang ngaheum permen tasi kehet. Bojarkeun teh rek ngaduleta, bau. Dan haji sukumna ge. Kade ieu permen. Anu kalima kiju. So kamari nyarian kue kiju. Modar balik ti dieu tah. Syukur abdi mah aya orang Islam meuni olo-olo eta lebaran ajeub asaan kue kiju kuring meuni meunah teh leg-leg teh ajeub elerna lain kijuna heuheul orang Islam dipilueun aya Rasul sareng Siti Aisyah ngadamel kue kiju nah atuh keket urang make terutama kijuna anu bunder bungkusna beureum gambarna cap jago. Ieu pabrikna kan hiji-hijina di Belanda di Renen bersebelahan dengan rumah mertua saya. Kade ieu kitu Pak. Cik ari kitu dijeunna tina naon? Pamawakeun susu murni ka dieu, simpen saja pecah moal. Nah ari kitu berbulan-bulan di toko teh haput jeung hejo. Cik atuh sing mikir urang teh saeutik. Ieu lemahna orang Islam mata secara tidak sadar mereka sudah terasuki oleh Yahudi dan Nasrani. Kade ieu kitu. Anu kagenep dendeng. Naon eta dendeng bahasa Sundana tah? Akere. Ieu sing hati-hati kade kere Pak. Lamun urang meuli ka pasar simpang ka Pak Haji, sabaraha kere sakilona? Mungkin 50.000 lebih, da kere masuk lebih mahal ti daging. Leres. Muncul tukang sayur karanca bentang ieu nu make roda boh nu make beca. Aya kere dibungkusan ku plastik. Ditaros ku urang, man ieu kere sabaraha sakilo? Nawarkeunna 40.000. Ditawar kurang 35.000 dibikeun ku tukang sayur. Tah logika kudu jalan. Nah di pasar 50.000 si mang bisa ngajual 35.000. Cik daging naon? Daging bagong. Saya anggota perbakin tukang moro kaleuweung. Lamun abdi moro bagong kaleuweung meunang genep moal di dahar ku sorangan. Dulu saya jual ke Jalan Tampomas Gatot Subroto Bandung di belakang penginapan Tidar. Ieu daging bagong dibeset. Jerona dikaluarkeun. Kulitna disisir. Dagingna dibanyur heula make formalin, paranti Cina modar supaya beureumna sarua jeung daging sapi.
Nges berem rasa jeung daging sapi, kakarek disisit di dendeng manis, rasana disesuaikan jeung dendeng sapi, dipihapekeun ka tukang sayur. Saha dalangna walang tardo angkal Yahudu wala nasoro hatta tatabi'a milatahum. Tahun 2000 muncul di Jakarta sabaraha kontainer daging sapi nu hiji jeung daging bagong. 2003 kamari sababaraha bulan ka tukang panginten ibu ningali dina TV sakitu jelasna jeung koran. Jakarta, Tangerang, Bekasi, Bogor, Bandung, Jogja, Solo, Semarang, tukang bakso meuli dagingan murah daging naon. Ieu bagong dikirim di Lampung, Medan, jeung Palembang, suka Tangerang, tak ku cicina goblok disebarkeun ka tiap-tiap daerah. Ieu sing waspada. Kade. Anu katujuh, anu teu meunang dipake ku orang Islam, mode. Cik ari mode di mana datangna? Di barat saha dalangna Perancis jeung Paris. Dua negara ieu pemasok dana terbesar ke Indonesia keur ngancurkeun Islam. Muncul modena lolobana nu make saha anak urang. Saha nu jadi korban barudak awewe. Punten. Abi emut kana piwejang pun guru almarhum punten. Bilih aya muridna punten. Kahiji almarhum pun guru Aang Nuh ti Gentur Cianjur. Nu kadua almarhum pun guru Ki Haji Sadeli ti Kikisik nu teu kaurugan Gunung Galunggung. Anu katilu almarhum pun guru Wahwer Apandi ti Manon Jaya. Ngucapkeun kieu ka abdi Ustad, lamun Ustad panjang umur pang ningalikeun ku anjeun bakal ningali awewe jiga munding. Ternyata betul kenyataan sekarang ningali awewe geus jiga munding. Teu di kampung, teu di kota, teu di mana-mana. Ni make celana blue jean merecet jiga leupeut Madura. Laras henteu Pak? Tali beubeun luhureun liang tai. Calana jero geus wani ditemong-temong, leuheung lamun bersih da bau hapeuk. Laras henteu ye? Baju dajal geus dipake, dada jeung bujal geus boboleklakan, leuheung lamun teu sing kayo unggul. Tali baju jeung kabel gede keneh kabel. Begitu geget kutu gunung kendeng aplek-aplekan. Rek teh jiga munding kumaha? Matak abdi ngahimbau ka para pemuda, boga pemuda masjid di dieu, oge ka Bapak DKM jeung ka Bapak RT 02, lamun aya tatangga urang make pakaian kitu patut, tolong perkosa. Sok perkosa. Halal hukumna. Sok perkosa. Halal hukumna Pak? Supaya mikir indung bapana, maknya aya orang Islam beuk make pakaian kitu patut. Pan urang teu boga pedoman hidup, mana Al-Qur'an. Hadza basairu linnasi wa huda wa rahmatul liqaumin yuqinun. Al-Qur'an ini pedoman bagi seluruh manusia dan petunjuk dan rahmat bagi kaum yang meyakini. Sing yakin kana Al-Qur'an. Cik pangupaskeun ku ibu sareng ku bapak, surat An-Nur 3 bagaimana menutup aurat. Leres. Al-Ahzab 59 bagaimana berjilbab. Lain make pakaian kitu patut kehed. Dalamun aya poe ayeuna awewe nu make pakaian kitu patut asup kana pangajian ieu tah kuring merkosana ge dina luhur ieu. Ku abdi diperkosa ayeuna keneh. Keun kadua ku Pak RT sina ngasaan. Katilu DKM. Keun sesana mah ku bapak seutik ewan. Heul atuh da make pakaian kitu patut. Cik pernah ibu jeung bapak nguping dina koran atanapi dina TV anu dijilbab diperkosa? Pan nu kitu nu diperkosa mah. Ali rek diperkosa eta we nu make carana kitu, waduh eta mah gerona ka Allah. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Jauhkeun abdi tina setan anu rek perkosa. Nah, ringes asu. Alhamdulillah Allah geuningeunna. Goblok ban. Sok perkosa kan atuh mah. Kembalilah kepada Al-Quranul Karim. Mari kita berhijrah kepada Al-Quranul Karim. Al-Quran firman
firman Allah. Al-Quran Allah yang menurunkannya, Al-Quran Allah yang menjaganya. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami yang telah menurunkan Al-Quran, dan sesungguhnya kami yang menjaganya. Sing yakin karena Al-Quran. Luar daripada Al-Quran tidak mengajarkan kebenaran. Luar daripada agama Islam, agama-agamaan. Sok kurang make logika saeutik. Mun aya nu terang mangga jawab. Sabaraha hiji Tuhana orang Nasrani? 3. Kahiji Allah Bapa, kadua Allah Anak, katilu Rohul Kudus. Tilu jadi hiji, hiji jadi tilu, disebut dina kitab Trinitas. Lamun Tuhan tilu jadi hiji, hiji jadi tilu, naon bedana jeung kopi Torabika 3-in-1? Sami teu? Sarua. Cik ari kopi Torabika 3-in-1 salah satu unsurna bisa dipisahkeun moal. Moal, ieu Yesus koplok. Ini Alkitab yang berbicara, Pak. Maka among karompok abdi sareng Pak RT entos ningal. Alkitab yang berbicara. Waktu Yesus mau disalib, dia berteriak, Eli, Eli lama sabaktani. Atau di dalam bahasa Ibraninya, Eloi, Eloi lama sabaktani. Yang artinya, ya Allah, kenapa engkau meninggalkan